Itu lagi simut mah yang bilang itu nya. Wah, Wah, ieu mah kursna tereh meureun. Tereh dong. Dukun lagi. Modal mah modal. Heuh bener nya. Ih, sia. Woi. Iya. Jangan anak kan. Ya. Jangan anak gitu leutik dah. Lain itu mah. Lain gitu. Tetekan. Oh. Wah, aing kan ya, panas. Woi, panas ya. Kunaon ya? Ngomong. Ah, panas woi. Gua kalah di naon gini, Pak. Ah. Woi, asli mah. Wah, ya. Boleh saya kenal? Atuh kerja kan di dia jojong bae aing mah. Maksudnya teh RT di mana? Henteu nyaho lah aing mah. Ini sok kasaung bae. Heuh, meureun. Tangan yuk. Ayo. Ayo tuh, ke mana? Ke sawah lah. Ih, kok ke Kira sawah? gua ke mall. Emang si RT di sawah? Atau itu kan keur nyawa naon. Ih, saung, lain sawah, Oh, ya poho aing. Ayo tuh. Ayo. Woi, aing teu ya aing biasa. Woi, RT nu dugem bae. Teh. Teh. Woi, Naon? cek aing di sawah gitu. Aing di bae keur tadi, aing di dieu bae. Di dieu bae. Heeh. Atuh non calling-calling ka aing. Ih, siapa? Keren waka waka. Naon ya? Goyang urang. Ya. Boleh. Aing gak enak nahan sia. Oh, oh. Kita joget. Nek naon, nek naon, nek naon. Aing keur kamari teh. Iya, non. Udah maling, maling jagong. Maling jagong. Oh. Terus gaduh, gaduh, kayak bae cacahana, bari diuk, bari diuk. Iya, bari diuk sia mah. Ayo, ayo, ayo. Oh, si diuk, si diuk. Ah, gua cacahanan ngeunah. Wih, tas suku tah. Wih, aduh. Naon Batok aing ieu. Geus, geus, geura ngomong ku ari. Mari teh, aing udah maling. Maling jagong. Wih, geus beunang tah malingna. Ini nang ngajak gelut, aing eleh. Wah, aing geus ngelakuin Ilmu naon tah? Ilmu turun ketok, geus dibawa, tetep bae teh mempan. Aing ge jurus kodok teh. Catok. Emang katok. Lain. Ya mah. Ayo kumaha yo? Geus, kadang lamun aya deui bebeja ka aing. Kurang lawan tiluan. Menang moal tuh. Menang lamun teu. Jauh lah. Ya. Kadukun, kadukun. Aing geus keur kamari. Sia daripada kitu mah mendingan ieu. Naon? Entar aing ka warung yuk. Nek ka warung. Emang boga duit? Ya mah. RT teh boga duit. Oh, bisa berang. Mana eta? Jempol lah mah. Ayolah, geus aya gitu tuh. Ayo tuh, gaskeun. Sama ilo gitu, kan kan nundukan sih. Aing ngasih jasa. Woi, dak. Hi. Aing hotelannya. Woi, tungguan aing deh. Emang, woi, emang aya itu. Ji, sia mah. Gila bae. Gangguan ya. Aing tunggul gitu. Kadang boleh iya. Ini naon? Permen. Permen naon? Permen hurang. Permen udang. Heeh. Weh, emang aya gitu. Weh, asana eueuh ge aya ge kis doang nang kopi kok. Beli gitu. Nah, ayo ayo. Ayo, ayo lah, ayo caca. Ya, kan milu ka sia. Salah meuli sia. Ayo, mending aja. Woi, ayo maunya permen udang. Ayo kita permen udang. Oh, weng ya, aneh si RT mah teu jelas. Emang aya bae. Ini, ini. Woi. Belum amat sih. Tega. Wah, ini sih eueuh ja. Permen udang mah. Geus lah aing nangguan di dinya. Si ilu lah. Betul. Naon gitu. Kajen, kajen. Pokoknya mana wa kumaha naon ya. Tuh. Eta aing main nang geus. Hah? Konang. Itu warung dong kawan. Udah aing mah tukang ieu tah. Kira kayak terus. Mang aya permen udang. Atuh, oh, permen udang mah aya kayak di iya di sawah permen udang mah. Oh gitu. Awa, Coba yang aja. atuh nyaran bae. Ai, ini naon nang? Eta mah papentil. Ai, Oh, eta mah pentil iya handap. lain lah. Eh, eta nu deui. Jadi hiji we, Mang. Oh. Kayak permen kis. Oke. Permen udang. Ada. Oh, ada tuh. Tuh. Ke mana ya? Coba yuk lah. Oh, nyari endog bae atuh. Woi, iya aing mau main es yuk waktu itu. Oh, tadi tadi. Terus budak leutik kamu. Oh, iya boleh. Woi, Mang. Aduh, aing. Di kunaon atuh di? Aing sih naon sih? Aing es, aing es. Aus. Es naon? Yuk, odading ya. Aweuh, sia mah nu aneh bae. Nah, si batu tah, nu aya we. Mana? Ieu mah aya ieu wah. Permen udang. Sia mah macam-macam bae. Di dia mah jualan es aing. Oh, satu es be. Sini lain kasih ya. Es naon ya? Hah? Tah, si ieu. Di beta. Iya. Beta. Ayo. Iya. Nah, Nah, dua. Di mana yuk? Oh, kita. es sia mah. Kebel. Bantuan atuh. Ih, aing mau meuli aing mau bantuan. Nuhun ya, Mang ya. Mari. Nah. Eh. Yo. Potong behelan. Ya udah. Banyak tah, es tah. Kuan aus. Ya. Bete. Hai. Iya, teh. Ya kerja. Ih, naonan sia? Wah, emang itu dia. Tunggu. Kedang, kedang. Sia titah meuli permen udang ka mana? Oh, woi, ya Allah. Ya ongko, oh, permen udang mah. Lah, geus lah, sia yang kau itulah. Tangan maling ge, ka pang ge. Oh, oke. Udah, bebejak aing. Aing sih ka mana? Aing meuli ka itu, meuli ieu. Meuli naon? Meuli permen udang. Lah, Ya tuh. Wah, ada lagi di bawah. Ayo deh. Biasa aja pentak we. Weh, aing geus sapoe can menang mangsa keneh bae ya. Anu lewat mall ya. Eh, gak bener lah. Adek, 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 adek. Naon, Bu? Naon dia? Ka dieu. Woi, enggak sati budak. Oh. Naon ya? Saya tadi udah. Aing ketemuan. Mana? Naon ada saha diuk? Ya tah. Mana-mana naon? Apa nu lewat di dieu mah kudu mere jatah lah. Aing teh bola naon aing mah? Ih, budak. Ayo main tembak mah. Ayo lah, goreng. Mana? Goreng naon sih? Woi, mau tembak aing. Woi, woi, naon ya? Naon? Hai. Mana? Kudu aya jatah yo. Del, bisa. Bere, bere. Iya kan. Bere, be. Teh bere orang monyok sih, Ji. Tuh di nyana mang, di nyana. Di nyana, di nyana tah, di kantong. Aduh, atuh Ayang balik ucilian meureun. Idi, gagang amat. Kucing meureun. Cing nyebut ongko. Nuhun. Ente yo, ieu jeung sia yo. Anginnya namanya. Aing meunang cai aing nya bager. Woi, apa lu? Amat dah. Orang dipalak gitu. Parah enggak pernah lah ke RT yuk. Emang RT aja gitu dia. Ayo apa tadinya namanya? Iya, Bang. Mainnya. Beli ieu teh naon? Permen udang, permen udang. Tahu. Turun jekok. Mana? Boleh lah tuh sih. Eh, kenal nih dia. Dio. Coba anda kenang tuh. Eh, Mang RT tuh. Aya tuh di tukang dagang. Ih, pan tukang dagang emang ya? Nyango. Ini tukang dagang. Oh, emang dia tukang dagang. Oh, di dia mah sawah. Bohong meureun. Geus lain gerakan itu bae. Mana? Teangan tukang dagang. Mana lah? Atuh neangan dagang hese lah nyeunah kemana nya? Aing sih lo nggak bangkong guys ya. Anak buah tolol. Masih si RT. Mana RT ya? Tolol anak buah. Woi. Woi, si RT sih. Sia teangan bareng. Teangan sia koing di dieu mah. Aing naon sih emang? Aing tuh tadi dia palak anu maling ke kamari. Ende, korek keneh. Teu nyaho. Teu nyaho tadi. Teangan heula. Ayo. Ayo. Wah, kadang. Kemudian lagi. Bang sih teangan. Ah, kumaha turun ah. Ih, tinggal turun dong teh ya. Tenang, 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 tenang. Dibeakeun. Ayo silakan. Awas aing. Tuh itu bawa gelas dah. Yo, ya. Wih. Banget ya. Ngulin lah ke sawah. Jangan jagong. Ih, ke sawah we panasnya. Ih, jagong. Boleh. Kenal, Neng? Diuk. Diuk. Mana teh diuk ke dieu? Mana? Ngomong menang kenalan tuh. Mana? Saha ngaranna? Elsa. Iki. Neng, ngomong-ngomong penting menang tuh, Ulin. Menang. Menang, benarnya. Heeh. Ayo. Ah, ya mah. Ayo bebannya. Mana jelema mana? Ayo, wah. Tuh, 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 mana itu? Mana di sini? Iya. Naon, naon, tuh, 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 naon. Woi, siapa? Saya ayo geus. Bak jeung urang. Woi. Oh, ye. Woi, ka dieu. Ya. Woi, ka dieu, woi. Woi. Woi, kadang, kadang. Nyong ya jagong, jagongan, jagongan. Iya, kena keroyokan ya. Oh lah. Woi. Ayo, kadang, ayo. Iya. Ayo. Woi, kena woi. Maju heula. Woi, kadang, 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 kadang. Kira buka tah. Woi, nyen ya. Wah, aja ya, kita nya. Segitiga panjang. Oh, beunang. Ih, beunang, woi mah. Guru di mana sih ya? Deh, atau aing geus ka dukun ke kamari. Gerak, gerak. Woi, kau pun jelas dukun ya di dukun. Dukun nopal ya. Ajar. Woi. Wah, paeh, paeh. Paeh. Woi, asli, asli. Woi, pakai baju. Ayo lah, gerak. Woi. Aduh, woi lah aing. Woi, woi. Woi, ada Ayo, kira minta tolong saya tuh kali itu. Wah, RT, siapa sih? Eta anak buah aing sia ka dieu sia. RT ongkoh, lawan. Kadang, Beng. Oh, jurus sia. Oh, si RT lah. Emang nek Terus. mah. Woi, woi, woi. Ke kanan dia. Diuk aing. Masih jeung channel aing ya. Non ngaranna? Baru mah ganti deh lain Lucky Bell. Adi naon? Sadewa. Sadewa naon? Sadewa doang. Dan Sadewa Bestial. Oh, Sadewa Bestial apa aing? Ulah poho sia di subscribe. Ulah pohonya. Amun teu di subscribe di kentut aing sia. Udah sampai atuh, Bang. Balik. Ulah poho subscribe.